Apa tadinya benar tadi itu nanti mau sombong mau riah mau utuh mau takap isi desati kukuna manusia bukan naon manusia sholat kerurang puasa kerurang sodako kerurang naon ari kerosul naon ari Gusti Allah mata kunci nah hirup manyaul lah ke diri awal dulunya mari patullah rek diajar agama punya heula rek diajar kehidupan punya heula contoh urang teu juga kawin mah bobogohan heula ka ditu ka dia babarengan saling mengenal kelemahan jeung kelebihan pas di mana kawin teh silih tutu kelemahan orang tidak ada sempurna justru dihijikan teh supaya sempurna tak mengenal Allah begitu contoh kieu misalkan yakin aja Allah yakin nah gitu apa aja ada melanana bumi langit neraka ciptaan sebagai benar yakin cek saha eta cepa ustaz, cepa kiai, cepa ulama, cek Alkitab, Al-Quran teh, terus cek sadai, bukan abdi betul masa itu. Nah berarti iman teh, keyakinan teh kan saburu ucapan. Sedangkan nyusulna ka Gusti Malainku ucapan, kurasa. Anu tadi teh manusia teh. Mandungan wujud jeung rasa diri saya mah kawasa hirupna istiqomah na asal DPDP jadi lamun urang geus mengenal diri insya Allah tapi ka urang polo tapi ka akhirna mantun ke aya kalimat anu ngadangu jeung bawa si pulang bin pulang ngatun ke innalillahi wa inna ilaihi raji'un ashalti Allahu wa idika Allah nyaho gitu orang ya pan urang mah orang jadi gelanang teh rahim ibu urang tah lamun apa ka di dina insyaallah apa nyambung jeung innalillahi wa inna ilaihi raji'un nya untuk sahabat teman-teman aya tadi ucap kapung para ulama komite ya sambungan inti nahir mah tengan dari ulah cenah hiji rasa cenah hiji waya di awak kabeh ditajo itu keluar geti baham minggu talu socat ngeluar kunci mata geus ngahiji nya berarti orang lamun urang bisa ngihijikeun wujud sakujur jeung eusina jeung rasana gulung gilang gumilang ning wujud nu sajati teh nur cahaya dasar lagi nu cahaya cahaya baginda nurilahi nur Muhammad kumaha tuh supaya urang cahaya eling jika ada orang yang anak pajang anak pamajikan ulah segala dicokot ulah segala dibawa namun meuli asal di mana duitna kumaha ngaranna beulikeun kanu beas dituang ku keluarga urang teu meunang teu benar racun eta teh ulah saha tapi lamun urang melarina benar jeung agama yang dari gamana insya Allah demak tuangan deuteun anu sae mah insya Allah eta budak insya Allah bakal seukeut dina ucapanana dari zikir mah ngabuka rahasia ngabuka nur supaya eling teh ari seukeutna ilmu mah tergantung naon anu dituang di leuweung
Sabab sadinten wae urang tuang 3 kali kabayakeun lamun ngasabedog unggal poe. Bawa cikir misalkan ya pasti jeung yakin jeung kenyataan ngagempur aya. Jadi ngabuka aling-aling ngabuka tapir anu katutup eta ku cikir. Cikir teh eling. Sodako teh geus eling. Lain cikir saukur diukna sajadah hungkul bari tuntas. Seri wae, tersenyum wae, nyapa wae jeung adabna itu adalah eling. Berarti orang kudu eling ka diri, eling ka Gusti, ka diri heula. Da kudu nyaho teh nyaho diri urang. Insyaallah hirup bakal aya dina jalana moal pasti nurel agama. Kita perjalanan hirup. Dinu sholatna, dinu sodakona puasa bakal bener lamun nyaho ka diri. Maka sailasna teh hayang diumumkeun sodakona teh mana da isi tepira sakit naon jeung kanyana Gusti Allah Rahman Rahim. Rahman Rahim teh kudu dipibanda ku urang ku manusia. Rahmana misalkan tuh aya budak teulah cik bere karunya entong kanu ibadah dan nilai ibadah mah Gusti Allah nu apaleun urang mah sebagai manusana tuh jelema itu masih ganu geringang layu kepikiran jauh rohim tah kunaon ku kalimat di barang nyeurkeun mau sholawat tah Rahman Rahim jadi kudu dipibanda ku urang tah anu mibanda nu karana itu teh nyaeta manusia nu apa ka dirinya. Jadi urang tinggal nanya ke diri urang teh golongan manusia apakah jelema manu tadi julna jelema jolna dajal ari manusia mah mandung alujeng rasa dinu rasa aya nu kawasa saur pangarsa sesti cenah wahdatul wujud saur pangarsa Kangjeng Sunan Kalijaga manunggal munggaling rasa manunggaling Gusti lan kaula. Artinya sudah akrobu pacak sosana urang sanes rundaya para wali kekasih Allah komo bihu turunang baginda tapi urang kan alay saputos aranjeuna tenang adem cahaya mulai sabab hidup di dunia mah dari barat kurang ngontrak dari barat kurang nyabar hiji waktu bakal balik ke tanah kelahiran urang. Nah urang di dunia teh malilah supaya itu orang bakal balik ke asal anu terus ditangtos ke Gusti Allah. Lamun urang ayeuna di persimpangan tilu alam ruh, alam rahim, alam dunia. Nah, dua alam nu bakal kurang kasolat. Hiji alam kubur, dua alam akhir. Dua deui. Nah, berarti ayeuna aya kesempatan ngumpulkeun kahadian, nyieun kahadian, berbawaeun jaga